Jalan mah eta. Tah. Ya angkat atuh. Ya situ tah. Main mah talina wa. Mana dasar itu. Tuh, talian gitu mak. Tah itu bini guys. Eh tadi mah geus ditaralian ya teh cenah tuh ah. Eh nah menang babu tunggung wae waduh. Da si Agung ngajak wae balik. Pajar euy. Pajar ngajak wae balik. Tah guyang we atuh di pajar mah. Eh mate. Oh sok aya kopiakeun apa. Sia guyang tah. Cing di imah ini teh dah. Nyara dituur ge ah. Sawah wae. Oh mah, meli tuur lain. Heeh, ah nah hirup teh da kumaha. Oh, cicing di imah. Moal ka sawah. Hah. Kenalkeun budak da karunya deui hutang gede. Ah, hutang mah kage lunas mah atuh pikiran Kamari teuing. dibawa duit nama pan ka Cihuni pake meuli imah. Meuli imah. Lain ngalah oh, alah di iya. Baiklah ke Itu gimana. si Aas cuma dipelak. Oh, cenah tah dibawa tani talian mak.